si kalemes kabe arisin ka Kanjeng Nabi teh berarti kanyahoan cenah urang ieu sing eta beh sing harareos kanyahoan cenah urang kanyahoan Kanjeng Nabi seri emang teh kanyahoan kanyahoan bae ku kanjeng boro-boro baheula aya keneh Kanjeng Nabi sanajan urang kuari geus sanajan urang kuari maca shalawat pan eta hiji shalawat teh hiber ka Kanjeng Nabi assalamualaikum ya Rasulullah wassalam abdi shalawat tizahat timangan urang mana urangan cak Kanjeng Nabi kok bau ka ambeuna yeuh. Oh ieu mah shalawat pendopo hampura. Oh paingan ieu mah aya bau-bau bangsa pamarentahan kana mah shalawat. Bau. Waalaikumsalam. Ieu sahat shalawat tisaha abdi ti kiai anu ieu mah rada seungit ti rada. Oh nanya ieu mah shalawat ti loka pendopo nya oh paingan. Beja. Assalamualaikumsalam. Shalawat tisaha. Ku imam seungit amat ke cak Kanjeng Nabi. Kula ka ditu ka kalayangan Kanjeng Nabi. Nah, neuleu. Emang kumaha kitu? Jiheh, bantak kudu dibersihan ge teh shalawat teh. Ulah sambarangan. Ulah sambarang. Salamu alaikum sallallahu. Horeg di jeron amah hayang berkat. Atuh Kanjeng Nabi, sian. Waduh, sambarangan sia salam-salam ka aing sia hayat teh teu beres. Mantak ge nu rapi urang dihadiran ku Kanjeng Nabi cacakan baheula cacakan ku ari atuh komo baheula ka kalayangan Kanjeng Nabi teh ningali nu keur assalamualaikum zinal anbiya assalamualaikum asolatkia emang teu laporan ka Kanjeng teh lapor di deuleu nu mantak kaju masyarakat arembungeun di dinya kunaon berarti kan henteu sinergis teu bagus ka ambeuna ku Kanjeng Nabi urang muludan kan embong lah sangheuk aing muludan kanyana emang kunaon. Henteu lah embung dibawa ta embung bae sebab nu mimpina nu ngayakeunana henteu lillahi taala. Kaambeu ku Kanjeng Nabi na bau Kanjeng Nabi na henteu rido geus teu mawaan malaikat ngaulah-ulah ulah. Waduh jeun berkat 2000 nu datang 200. Leg-leg geus ya berkat tah. Kaambeu na lain deui. Oh, emang kumaha kitu. Sabarangan ku dibersihan. Urang maca shalawat nu rapi teu kudu gancang-gancang. Nu aplen tapi nu mantep. Kanjeng Nabi kan neuleu. Oh, jae ieu horenganan shalawat nu salam ka aing teh. Kadeuleuh tengah peuting. Oh, bener. Retet panundutan euy. Cek Kanjeng Nabi teh. Waduh teu kuateun cek Kanjeng Nabi. Waduh juga goler kieu cek Kanjeng Nabi. Oh budak, balik deh ke Madinah lah. Balik deh, diantep ke molor di dinya. Allah karim. Orang lamun nyaritakan tentang ibadah. Ya. Orang kan kekarak datang ke babacaan, teboga pikiran kukumaha. Bahkan paling-paling orang maye babacaan dihartikan. Jadi susah gitu. Encan boga rasa. Kapan lamun nungis boga rasa mah bakal napinuh ku adab jeung isin. Sebab naon? Urang keur cerita Kanjeng Nabi di hadiran ku Kanjeng Nabi isin karena mun urang salah. Belah dituna urang tea kapan di hadiran ku Gusti Allah. Cak Gusti Allah wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kaula leuwih deukeut ka anjeun. Hei manusia, tibatan urat genggerong. Aing teh deket jasa kasia atuh sia sing hade jasa teh keur bareng jeung aing. Deket aing kasia, ilmu aing kasia, nyaho aing kasia, sia teh keur dibarengan ku aing. Nu mantak tah lamun geus boga rasa urang babarengan jeung Allah isi salat. Ketungguan lalanya he salat teh. Allah. Ih, cakal si salat ka saya. Assalamualaikum. Cepet amat salat. Wah, tapi jemping-jemping. Sakjana mah enduro meureun. Masya Allah. Tetep boga ka isi cak Allah de kamana tah sih. Ya Allah. Tapi lamun boga rasa isin ka Gusti Allah dideuleukeun, dikanyahokeun. Nu marentahna Allah, nu nitahna Allah, akur teh jeung aturan Allah isin amat. Yeun nangtungna kieu akur teh jeung aturan Allah, ruku aing akur teh jeung aturan Allah. Boga rasa aing teh deket jeung Allah, dideuleukeun ku Allah, sok sieun salah, makin ka ditu makin adab, makin inggis, makin lempan. Tuh kan.
makin sieun ka Gusti Allah atuh Allahna deukeut wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Heun leuwih deukeut tilal ti aing geus teu kudu mikiranna naon ya aing. Sian deuk ka makhluk, makhlukna ge nangin aing ceuk Gusti Allah. Sian minta tulung ka makhluk, deuk naon minta tulung ka makhluk jeung leuwih deukeut mah aing. Itu genang aing ngagerakeun atuh mah ka aing. Geus we ka Gusti Allah. Tah, urang lamun salat ti penting Allahu Akbar. Aya sieun ka kuntilanak, kunaon sieun ka kuntilanak ceuk Gusti Allah. Kunti anak teh makhluk aing ngagoda sia. Sia digoda, kuat henteu pan sia mah keur jeung aing. Baca auzubillahi minasyaitonir rajim. Cek Gusti Allah. Kunti anak hiber. Ayo baca. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Aing ge bisa. Sial kunti anak nangtangan goblok jasa. Orengan teu husu urang dah, teu asup ka hate tah mah geus kitu mah. Tapi lamun nu boga rasa jeung Gusti Allah sieun kabege. Malah nang tangan, hay kunti rombongan ka dieu sia. Rombongan ka dieu ulah sok sosoranganan. Bawa bapak kolot sia, aki sia, incu sia, hayo ka dieu aing sakalian paeh di dieu yeuh. Heueuh kasieun lamun geus urang boga rasa, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aing teh kapan leuwih deukeut ka sia. Jadi sia teh jeung aing atuh geus ku kumaha masyaallah. Tak urang mah kakarek ge datang ka kitu babacaan adab dipaksa melalui syariat can boga rasa lamun geus boga rasa lain deui. Lain deui ke ibadah lagi.